Bismillahirrahmanirrahim. Mari iman nyebat tanggung pokoknya. Jadi ngalogat aja kalau kaget pas ada danjang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumuhi amin. Walil wudu'i jeung eta tetep pikeun wudu wal ghusli jeung adus was sholati jeung salat. Sunan ari pirang-pirang sunnah kafiratun anu loba jiddan kalawan banget. Jadi wudu, adus, salat aya pasunatan seueur pisan. Paman makasih saja mah. Arada anu ngarepkeun ieu man hayata qalbi. Kana hirup hatena ieu man. Wal fauza jeung kana kabagian inda rabbih nuhur pangeranna ieu man bal yata'allam. Maka kudu diajar ngaji ieu man kana eta sunan. Aw ya'mala wa ya'mala tuluy kudu ngamalkeun ieu man biha kana itu sunan. Pala yatruku maka ulah ninggalkeun jalma kana sunan ila mutasahilun. Pala yatruku maka moal ninggalkeun kana sunan illa kajaba saha mutasahilun jalma anu ngentengkeun aulahun atawa jalma anu kapohoan ausahun atawa jalma anu kasalahan jahilun tur jalma anu bodoh. Yang urang hayang ngahidupkeun hate hayang bagian nuhur Gusti Allah maka urang kudu termasuk jalma nu daek diajar mana sih sunnah wudu, sunnah adus, sunnah sholat lain diajar unggul tapi kudu bari diamal. Jadi semua sunnah-sunnah yang menjelaskan tentang sunnah wudu, sunnah mandi besar, sunnah sholat bukan hanya dipelajari tapi harus diamalkan. Kalau sudah kita mengamalkan sunnah-sunnah insya Allah maka hati kita akan hidup dan kita akan mendapatkan kebahagiaan yang pantas menurut Allah. Ya, karena tidak mungkin meninggalkan sunnah-sunnah hanya orang-orang yang menganggap enteng terhadap sunnah. Tidak mungkin meninggalkan terhadap sunnah hanya orang-orang yang ngakunya lupa atau kesalahan. Ya intinya karena jahil dia bodoh. Wa mimma jaya tetep dina perkara yuta akadu anu dikudukeun naon ma'rifatuh nganyahakeunna ieu mah adkarus sholati ari pirang-pirang zikir salat. Jadi perkara anu pangkukuh-kukuhna kudu dikanyahokeun teh zikir bacaan dina salat. Nu kadang-kadang urang nyentengkeun ya karena mempelajari lagi asa budak letik usolli sholat abdi pada penting ya wadana jaya bisa daya lakukan dan kamu tidak bisa daya akan ayat tahu sholat huna di dia bikhtisorin kalawan ringkes dipakai sholat ya fayaqulu maka kudu maca saha al musolli jalma anu sholat mengulang rek sholat. Kalau kita mau sholat maka yang pertama kali yang harus kita baca adalah lafaz usolli faradad dhuhri arba'a raka'atin adaan mustaqbilal kiblati ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar. Itu lafaznya. Usolli sholat abdi fardhu dhuhri kana fardhu dhuhur arba'a raka'atin kalawan 4 rakaat adaan dina waktuna gitu kan ya mustaqbilal kiblati bari nama dekat kiblat makmuman tur makmum lillahi ta'ala karena Allah ta'ala Allahu ari Allah baru eta anu maha agung. Itu pelajaran pesantren Malang Jaya kapukur di zaman aya almarhum Mama Ajengan Khair Afandi. Ajen jadi asalafiyah kene kapukur. Ya. Ya pelajaran teh dengan saur Mama Ajengan kok dianggap enteng ibadah sapopoe kudu apal wae
yusalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin adaan mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Eta niat lapatna niat lamun duhur kumaha lamun asar wa yubdilu jeung ngagantian jalma abdurra kana salat duhur fi ghairiha dina salian duhur bismiha kalawan ngaranna ieu duhur. Antum digentos we ganti saja. Kalau salat duhur berarti usolli fardhu dhuhri, kalau salat asar berarti usolli fardhu asri, maghrib tinggal diganti dan seterusnya. Wa yadhkuru jeung kudu nutur jalma ada rakaatiha karena bilangan pirang-pirang rakaatna salat. Ada rakaatiha karena bilangan pirang-pirang rakaatna salat. Kalau duhur, asar, isya sama. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin, usolli fardhu asri arba'a raka'atin, usolli fardhu isya'i arba'a raka'atin. Berarti kalau maghrib usolli fardhu maghribi salasa raka'atin, usolli fardhu subhi raka'ataini. Jangan raka'ataini tilu-tilu kene. Raka'ataini langsung raka'ataini 2 rakaat. Ya. Selanjutnya wa yaqulu jeung kudu maca jalma imaman kana lapan imam badala makmuman kalawan ngagantian makmum in kana lamun bukti jalma imaman eta jadi imam wa yaqulu jeung kudu ninggalkeun jalma huma kana imaman makmuman in kana lamun bukti jalma munfaridan eta salat sorangan. Seandainya kita sholat jadi makmum, maka harus ada lapan makmuman. Kalau jadi imam, ganti pakai imaman. Kalau sendiri, tidak perlu pakai imaman, tidak perlu pakai makmuman. Sudah ada lillahi ta'ala. Ya. Selanjutnya wayatruku wayakul summayakul turun kudu maca jalma inni wajjahtu wajhiya lillahi inni sanyanya abdi wajjahtu eta madad abdi wajhiya kanadat gusti alladhi anu patara ngadamel ieu lagi as-samawati kana pirang-pirang 7 lapis langit wal arda jeung kana 7 lapis bumi hanifan barina condong musliman tur muslim wa ma jeung sanes ana ari abdi baina minal musyrikina eta ti golongan pirang-pirang jalma anu musyrik kabeh. Inna sholati sanya salat abdi wa nusuki jeung ibadah haji abdi wa mahyaya jeung hirup abdi wa mamati jeung maut abdi lillahi eta pikeun Allah rabbil alamin anu mangeranan sakabeh alam la syarika teu aya anu ngarencangan lahu ka Gusti Allah wa bidzalika jeung kusabab kitu umirtu diparentah abdi wa ana jeung ari abdi minal muslimina eta ti golongan jalma-jalma muslim kabeh. Oh, sakala ya sampai satria kan sok salat ya. Ngitu sakala. Nah, kita gitu. Yang karena doa iftitah, doa pembuka dina salat supaya orang khusyuk. Inni wajjahtu wajhiya. Jadi dina hate teh. Saur enak wa ajengan khair apandi kapungkur dina ngawureun. Ya. Inni wajjahtu wajhiya lillahi. Ya. Eta nujul rangkeun lagi di asal kepeureuh-peureuh. Ya. Jadi ketika orang sholat inni wajjahtu wajhiya lillahi fatrus samawati wal ardi hanifan. Lalaunan cenah supaya lisan maca lapan, hate maca maknana, maca hartina, maka kudu apal hartina gitu. Ya, ayo ieu mah salat teh
diliwat berdoa iftitah desa dengan sakali-kali kan baca nama kemudian ayat video anu taraweh di gedebak sieun para orang si orang ini pas tahiyat akhir kan itu baca tahiyat kemudian rukun sholat itu dilakukan anu teusa capek-capek ayeuna jelat gaplok diterima ku ajarna oke sholat taraweh gitu gancang teh tetep entong ngilangkeun kana rukun sholat tumanina tetep kudu aya ngan memang biasana lamun taraweh mah tumaninahna tarawami ya para baca subhanallahil azim wa bihamdi tapi ka 3 kali biasana makan 7 kali lu biasa 7 kali diganti 3 kali biasa ngan sakali gitu kan ya lain berarti jangan kepikiran nah kita teh sholat ibadah ka Allah lain-lainna erek memperlihatkan suatu ibadah itu begini loh bisa seperti lari cepat apa ini bukan dalam rangka olimpiade soalnya itu bukan olimpiade bukan ya tapi yang bersifat ibadah. Nah makanya ini yang pertama nih doa iftitah wajib hafal dengan artinya walaupun doa iftitah itu hukumnya termasuk sunnah daripada sholat ya tidak wajib. Nah kalau sekarang ini baru membaca surat Al-Fatihah yang merupakan rukun sholat yang kedua ya ini juga dalam pembacaan Fatihah kita harus tahu artinya makanya sok kita artikan a'udzu nyukeun pangraksa abdi billahi ka Gusti Allah minasyaitonir rajim ti setan anu diranjang. Bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebat dengan Allah Ar-Rahmani anu maha welas Ar-Rahim tur anu mikanya alhamdulillah sadaya puji anu opat billahi eta terkemuan Allah Rabbil alamin anu mangeran sadaya alam Ar-Rahmani dat anu maha welas Ar-Rahimi tur anu mikanya Maliki anu jadi raja yaumiddini dina poe kiamat logatan disina poe agama maka poe agama poe kiamat iya ka eta tetep ka Gusti Allah na'budu ari ibadah abdi sadaya wa iya ka jeung tetep ka Gusti Allah nasta'inu ari nyuhunkeun pertulungan abdi sadaya ihdi muga nuduhkeun Gusti naga abdi sadaya as-siratal mustaqim kana jalan anu lempeng siratal ladzina tegasna jalan jalma-jalma an'amta anu maparing nikmat Gusti alaihim ka iladina ghairul maghdubi sayanti jalma-jalma anu dibenduan ghairul maghdubi sayanti jalma-jalma anu dibenduan alaihim ka iladina waladdallina jeung sayanti jalma-jalma anu sasar kabeh amin mudah badan Gusti kana doa abdi sadaya. Nah eta Fatihah jadi ketika baca Fatihah teh lisan ngucapkeun Fatihah hate ngikuti hatina Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin anu ngarajaan dina poe kiamat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim tuduhkeun Gusti abdi jalan anu lempeng nah gitu ya kalau kita sholat malam gitu sumaya qra'u tuluy maca jalma as-surata kana surat maca surat mah bebas surat naon ya tama rek surat langgaran heuh apa al-ikhlas ulul ya baik ya sampai segitu benar Allahu akbar takbir dikenaci sujud Allahu ari Allah akbaru eta anu maha agung sumaya qulu tuluy maca jalma subhana rabbiyal azim wa bihamdi kana bacaan tasbih subhana maha suci saha rabbi pangeran abdi al azimi anu pohara agungna wa bihamdihi jeung kalawan muji ka dia rabbi
Selasa maratin kawan tilu pirang-pirang balikan. Nah, setelah baca Fatihah dalam sholat berdiri, terus baca surah, terus takbir untuk menuju ruku. Ketika ruku, kita baca doa tasbihnya berapa kali? 3 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ya, 3 kali. Kalau Rasul biasanya suka ditambah dengan doa Allahumma laka wa bika amantu wa laka aslamtu khasya'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'adami wa mastaqalat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Ya, itu adalah kita i'anatul qalbi. Ya, itu yang biasa dilakukan oleh Rasul. Jadi selain daripada dibaca subhanallahil azim wa bihamdihi, membaca doa tasbih itu juga. Ya. Jadi boro-boro salatnya cepat-cepat karena bacaannya yang sunnahnya banyak dibaca. Setelah itu apa? Sumayakul tulu maca jalma sami Allahu liman hamidah. Sami'a maha ngadangu saha Allah liman kajal mahamidah amuji imanhu ka Allah. Rabbana do pangeran abdi sadaya laka eta tetep pikeun Gusti alhamdulillah ari sadayana puji anu opat mil samawati anu minuhan pirang-pirang 7 lapis langit amikul ardi jeung anu minuhan pirang-pirang 7 lapis bumi wa mil umma jeung anu minuhan perkara syita anu karep Gusti min syai'in tina perkara ba'du anu sarana. Allahu akbar ari Allah akbar eta anu maha agung. Sumaya qul tuluy maca jalma subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana ma suci sa rabbi pangeran abdi al a'la anu maha luhur wa bihamdi jeung kalawan muji ka Allah. Salasa marra kalawan tilu pirang-pirang balikan. Nah, setelah kita tadi ruku, maka kita membaca kembali Sami Allahu liman hamidah. Ini hanya dibaca ketika kita akan berdiri menuju iktidal setelah ruku. Selain daripada itu pasti takbir Allah. Ya, jadi hanya untuk iktidal Sami Allahu liman hamidah. Ya, langsung baca doa di situ. Doanya mana? Doanya Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nah, kalau Rasul tambah lagi di situ. Nah, itu dari tambah. Ya, apa? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi kal jadd. Nah, ilahi bi'anta subhanallah tapi kajian sudah langsung apa dari situ langsung Allahu Akbar takbir lagi menuju sujud. Ya, ketika sujud membaca tasbih juga. Tasbihnya untuk membedakan bacaan tasbih sujud dan ruku subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kalau tadi ruku apa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kalau sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya, itu sama muji kepada Allah. Ditambah lagi biasanya kalau Rasul ya sunnah Rasulnya itu tambah dengan apa? Seperti doa sujud tilawah. Karena kita kan jarang ya kalau sujud tilawah baca doa. Nah, Rasul itu menunjukkan di setiap sujud sholat bacaan sujud tilawah dibaca. Mana? Sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Itu dibaca ketika apa? Sujud. Ya, selesai sujud. Lalu kemudian bagaimana? Kemudian Allahu Akbar. Membaca takbir lagi. Untuk apa? Untuk duduk di antara dua sujud. Setelah sujud pertama akan menjelang menuju sujud yang kedua. Baca apa ketika duduk? Rabbil firni warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu anni. Rabbi duh pangeran abdi Irfir muga ngampura Gusti ni ka abdi warhamdi muga nikanya Gusti ni ka abdi wajbur jeung muga ngajembarkeun Gusti ni ka abdi
Wadfa jeung mudah ngangkatkeun derajat Gusti ni ka abdi, warzuq jeung mudah ngarizkian Gusti ni ka abdi, wahdi jeung mudah nuduhkeun Gusti ni ka abdi, wa'afi jeung mudah nyelametkeun Gusti ni ka abdi, wa'fu jeung mudah ngahampura Gusti ani tina dosa abdi. Ieu doa super komplit. Nya pakai komplit doanya. Aiji minta hampura, adua hayang ditikanya diberi rahmat, katiuna hayang dijembarkeun, jembar hate, jembar rezeki, warfa'ni hayang diangkat derajat, manya urang derajat di hana poe hayang diluhur derajat, hatina ibadah teh ulah ayeuna kos jama wae, hayang ayeuna ngamalkeun kana ibadahna jama nu boga ilmu. Ye, warzuqni rezeki dipenta deui tadi geus wajibul oge aya deui warzuqni tu ciri kurang mahawuk karena masalah duit mah kedua kali dengan tanah oke. Wahdini hayang menang hidayah petunjuk di Allah. Wa'afini hayang disalamatkeun, wa'fu'ani jeung hayang dihampura. Jadi permintaan maaf di awal Rabbil Birri dibaca jeung di akhir wa'fu'ani. Seperti permintaan rezeki wajibul jeung warzuqni. Ya, kata istimewa. Allahu Akbar, Allah Akbar eta anu maha agung. Subhana rabbiyal a'la, subhana ma suci sarabbi pangeran abdi al-a'la anu maha luhur, wa bihamdihi jeung kalawan muji ka ieu rabbi, salat marratin kalawan pirang-pirang balikan. Wa hadhihi maka ari anu kabeh rakaatun eta sarakaat. Wa yaqul jeung digawe jalma fi baqi rakaati dina sasasana pirang-pirang rakaat jami aman kana sakabeh perkara dakarna anu nutur abdi sadaya kana ihadi illa niya kajabaniya wa takbiratul ihram jeung takbiratul ihram fa hiya maka ari niat fil ula eta dina mimiti. Nah, setelah membaca doa duduk di antara dua sujud, maka takbir kembali untuk melakukan sujud yang kedua. Di sujud yang kedua sama doanya. Subhanallahil a'la wa bihamdi. Baca lagi yang tadi baca. Sajada wajhil ladzi khalaqahu wa sawwahu wa saqahu wa basaru fatawakkalu wa asalul khaliqin. Kemudian Allahu Akbar lagi. Nah, itu bacaan doa dari mulai usolli sampai dengan barusan baca tasbih ketika sujud kedua, maka ini dihitunglah kita baru melakukan satu rakaat sholat. Untuk rakaat yang kedua, ketiga, keempat, ya silakan sama kerjakan seperti yang barusan dibaca. Berdiri lagi ke atas. Apalagi Fatihah lagi, doa kita jangan dibaca lagi. Fatihah, surat, buku lagi. Iktidal, sujud, duduk di antara dua sujud, sujud kembali, dua, berdiri lagi ke atas, seperti yang tadi dilakukan. Lakukan sampai selesai hitungan rakaat. Wa idza zadatin di mana-mana nambahan naon salat najama ala rakaatain. Netepan kana dua rakaat jalasa maka kudu jalma litasyahudil awali pikeun tahiyat awal ayat kudu maka maca jalma at-tahiyatu ari pirang-pirang kahormatan al-mubarakatu anu diberkakeun as-shalawatu jeung pirang-pirang rahmat at-thayyibatu anu saralay lillahi eta tetep kagungan Allah. Assalamualaikum salamatan alaika eta muga tep ka anjeun ayuhan nabi he kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullah jeung rahmat Allah wa barakatuh jeung kaberkahan Allah. Assalamualaikum salamatan alaina eta muga tep ka abdi sadaya wa la ibadillahi jeung ka pirang-pirang abdina Allah as-solihin anu saleh kabeh. Asyhadu nyaksian kaula ansanya nya kelakuan sareng tingkah la ilaha illallah wajib dipakai yang wajib diibadahan illallahu amin Gusti Allah wa asyhadu jeung nyaksian kaula anna Muhammadan sanjana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah eta utusan Allah. Allahumma Gusti sholli wa rahmat Gusti ala Muhammadin ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah,
Seandainya sholat yang hitungannya 3 atau 4, ketika 2 rakaat maka harus melakukan tahiyat awal. Tahiyat awal bacaannya ini, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sampai situ itu bacaan tahiyat awal. Setelah selesai baca tahiyat, kemudian apa? Allahu Akbar. Berdiri lagi sambil membaca takbir. Allahu Akbar eta anu maha agung. Sumaya qulu ngadeg jalma. Wayati jeung ngadatangkeun jalma. Dibagi rakaat salatihi kana sasesana pirang-pirang rakaat salat jalma. Kana sasesana pirang-pirang rakaat salat jalma. Lakin tetepna layak ulah maca jalma suratan kana surat pada tasyahudul awal dina sabada tahiyat awal. Ya, jadi kalau untuk rakaat ketiga tinggal berdiri sama bacaannya seperti tadi, ya baca Fatihah. Hanya tidak perlu membaca surat karena telah tahiyat awal. Jadi bacaan surat itu hanya ada di rakaat pertama dan kedua. Ketiga dan keempat hanya Fatihah saja. Nah, itu untuk meringankan ya. Jadi tidak perlu banyak, tidak perlu 4 surat, cukup 2 surat juga. Ya. Setelah selesai, terus bagaimana? Di sini dijelaskan, andai rakaat sholatnya lebih dari 2. Tadi maghrib, isya, zuhur dan asar, ya sholat 3 dan sholat yang 4 rakaat. Cuma idza atamma, ini di mana-mana yang purnakeun. Nah, rakaat itu bilang rakaat. Jalasa maka diuk jalma al-jursal akhir kana diuk anu terakhir. Wa yaqul jeung maca jalma fihi naya jurusul akhir. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. At-tahiyatu ari pirang-pirang kahormatan. Al-mubarakatu anu diberkahkeun. As-shalawatu jeung pirang-pirang rahmat at-thayyibatu anu sararae. Lillahi tetep kanggo Allah. Assalamualaikum salamatan alaika eta muga tetep ka anjeun ayuhan nabi he kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa rahmat Allah barakatuh jeung pirang-pirang kaberkahan Allah. Assalamualaikum salamatan alaina eta muga tetep ka abdi sadaya wa ala ibadillahi sareng ka pirang-pirang abdina Allah as-solihina anu saleh kabeh. Asyhadu nyaksian kaula an sanya nyana kalakuan sareng tingkah la ilaha daya pangeran anu wajib ibadah illallah ing Gusti Allah wa asyhadu nyaksian kaula anna Muhammadan sanya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah ya ta'ala. Allahumma Gusti salli wa sallim rahmat Gusti ala Muhammadin ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abdika anu jadi hamba Gusti wa rasulika jeung anu jadi rasul Gusti an-nabi anu jadi nabi al-ummi anu jadi indung wa ala ali Muhammadin sareng kakeluargina kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwaji sareng kapirang-pirang bojona kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati sareng kapirang-pirang keluargana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sallaita sacara yen masih rahmat Gusti ala Ibrahim kana Nabi Ibrahim alaihissalam wa ala ali Ibrahim sareng keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam wa barik jeung muga ngaberkahkeun Gusti ala Muhammadin ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nabi Nabi al-ummi anu jadi wa ala alihi sareng keluarga wa ala ali Muhammad sareng keluarga kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi sareng kapirang bojona kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi dari hati sangka pirang-pirang mulia kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama barakta sacara yang masih kabarkan Gusti Allah Ibrahim Nabi Ibrahim alaihissalam wa ala Ibrahim sangka keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam fil alamin dina sakabeh alam innaka sanya Gusti hamidun eta anu terpuji majidun tur anu maha agung majid majid Allahumma Gusti
ighfir mudah ngahampura Gusti lika abdi kana dosa qadam tu anu ninggalan abdi wa ma jeung dosa akhartu anu ngakhirkeun abdi wa ma jeung dosa asrartu anu nyumputkeun abdi wa ma jeung dosa a'lantu anu nemerakeun abdi wa ma jeung dosa asrartu anu ngaleuwieun abdi wa ma jeung dosa anta ari Gusti alamu eta anu langkung kuning abdi kana ieu mah minni di badan abdi anta ari Gusti al-muqaddimu eta dat anu tiheula wa anta jeung ari Gusti al-muakhir eta dat anu akhir kunaon watana kieu al-muqaddimu eta dat anu tiheula bari teu aya mimitina wa anta jeung ari Gusti al-muakhir eta anu akhir bari teu aya tungtungna kitu kudu ngalabatana la ilaha ta'ala pangeran anu wajib diibadah illa anta kajabat Gusti Rabbana nukangan abdi sadaya ati muga ngadatangkeun Gustina ka abdi sadaya fid dunya di dunya hasanatan kana kaharusan wa fil akhirati jeung di akhirat hasanatan kana kaharusan wa qina jeung muga ngaraksa Gusti ka abdi sadaya adaban nari kana siksaan neraka Allahumma Gusti ini sadaya nanti a'udzu yang tentang saat dibika ka Gusti in adabil qabri dina siksaan kubur wa min adabin nari jeung dina siksaan neraka wa min fitnatil mahya jeung tina fitnah jalma anu hirup wal mamati jeung fitnah jalma anu maut wa min fitnatil masih dajjal jeung tina fitnahna dajjal anu pecah. Assalamualaikum assalamatan ya tamugat kabeh kabeh warahmatullahi wabarakatuh jeung kaberkahan Allah wa sallallahu jeung muga paling rahmat sa Allah Gusti Allah ala sayyidina ka Gusti urang sadaya Muhammad terus ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung kasalamatan walhamdulillah jeung ari sakabeh puji anu opat lillahi ta'ala Allah rabbil alamin anu mangaran sadaya alam amin muga diberi Gusti ka doa bisa daya alhamdulillah beres. Jadi setelah rakaat semua selesai kalau subuh rakaat kedua kalau maghrib ketiga zuhur asar isya berarti rakaat yang keempat maka setelah selesai rakaat yang terakhir ini kita diharuskan duduk terakhir dan membaca tahiyat. Memang pada tahiyat akhir itu diwajibkannya yang menjadi rukun kemarin sudah dijelaskan hanya sampai dengan membaca sholawat salam kepada baginda Nabi dan keluarganya baginda Nabi. Tapi di sini dianjurkan kita membaca sholawat Ibrahimiyah dan membaca doa-doa. Ya, seperti yang dijelaskan di sini ada apa? Ada setelah tahiyat itu membaca sholawat Ibrahimiyah yang ada kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Setelah itu ditambah dengan alamat firli ma qaddamtu wa ma akhartu. Itu permohonan kita sama Allah. Ya Allah ampuni dosaku yang sudah terlewat terdahulu wa ma akhartu yang sekarang ya sedang di akhir kita lakukan wa ma asrartu kadang-kadang kita merahasiakan dosa kita, nggak ada yang tahu SMS, WA-an sama pacar dirahasiakan, teman nggak tahu, tapi kan Allah tahu. Wa ma'alam tuh dosa yang secara jelas dilakukan. Wa ma'asraftu. Oh iya, memang lagi. Allah tuh terlibat ya, anu bobo kan? Kita jelaskan gitu. Nah, jadi ini dosa-dosa yang pernah kita lakukan, dosa yang kadang-kadang kita melakukannya asrar itu, ya asrar itu apa? Asrar itu dosa yang kita lakukan secara tersembunyi. A'lan itu secara jelas-jelasan. Asrar itu berlebihan kita melakukan dosa. Wa ma'atalam ini Allah maha tahu. Karena Allah antal muqaddim wa antal muakhir. Allah itu maha terdahulu tapi tanpa ada awalnya dan maha akhir tanpa ada akhirnya, ya itu Allah. Kenapa disebut begitu? Kenapa? Karena Allah itu walaupun paling awal tapi awalnya Allah tidak ada awalnya seperti kita. Kalau kita itu kan misalkan anak pertama
Ya, sampai anak bungsu tetap aja sama awalnya bayi kan, tidak ujung-ujung gede, ya, ujung-ujung bujang perawan. Prosesnya sama, dilahirkan bayi, ya, ada masa kecil, masa kanak-kanak, masa balita, masa kanak-kanak, masa menjelang remaja, dewasa, baru masa tua. Gitu. Kalau Allah tidak ada, ya, Allah akhir, tidak ada akhirnya. Artinya akhir tidak ada akhirnya karena Allah tidak akan mengalami yang namanya kematian. Karena Allah yang menghidupkan dan yang mematikan. Ya, gitu. Dan di akhir tahiyat akhir juga kita dianjurkan membaca doa Rabbana atina fid dunya, doa sapu jagat ini. Ya, minta keselamatan di dunia dan di akhir. Terlebih supaya terjaga dari siksa neraka. Ya, ini kita meminta sama Allah, jangan sampai aku tubika min adzabil qabri, ya Allah jaga aku dari siksa kubur, wa adzabin siksa neraka, fitnatul mahya wal mamat, dari fitnah orang yang hidup dan yang mati. Maksudnya apa? Ya, fitnah orang yang hidup dapat fitnah dari orang. Ya, walaupun kadang-kadang, walaupun kita baca doa ini, kadang-kadang fitnah ada saja. Ya, wal mamat, jangan sampai nanti kita setelah meninggal pun orang masih membicarakan kejelekan kita. Itu namanya fitnatul mamat. Agar terselamat, setelah meninggal sudahlah kebaikan yang disebutkan, jangan kejelekan. Amin. Fitnatul masih dajjal, dan ingin terjaga dari fitnah dajjal yang matanya apa? Matanya tidak ada sebelah, ya. Itu karena apa? Dulunya sewaktu bayi, ya, bertengkar dikalahkan oleh Sayyidina Ali karena menghina baginda Rasul. Ya, lari setelah picak itu matanya kemana? Ke Gunung Qom sampai ditutup di penjara di sana sampai saat ini belum keluar itu Dajjal. Makanya kalau sekarang di masjid-masjid berhenti adzan itu akan mempermudah akses Dajjal untuk keluar dari Gunung Qom dan akan semakin cepat keluar dari sana. Ya, selesai doa yang baca, baru kita melakukan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, memang tadi dalam arti al-ummi, ya, ini Teh Haji ya bukan sengaja disalahkan, bukan. Memang al-ummi ini ada ceritanya, ya. Jadi al-ummi bukan berarti tadi kan logatnya anu jadi ibu sanes, ya, bukan seperti itu. Ya, silakan diganti, tidak apa-apa. Hanya kenapa tadi membaca seperti itu? Memang agak kurang berani, ya, mengucapkannya karena takut subul ada. Dan kadang-kadang kalau kita menjelaskan di sini, ini akan jadi ejekan orang-orang kafir bahwa Muhammad itu ummi, bodoh, ya. Padahal saking tawadhunya bagi baginda Rasul al-ummi, dan memang itu adanya Rasul tidak tahu pengetahuan sebelum turun ayat surat yang pertama ada surat apa? Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi wa rasulika an-nabi yang menjadi nabi al-ummi, mohon maaf yang bodoh, ya. Nah, jadi bodohnya itu padahal di situ sebelum diberi pengajaran oleh malaikat Jibril. Makanya surat yang pertama kali Allah turunkan adalah surat apa? Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bisa dilihat dalam tafsir Jalalainnya, ya. Apalagi dalam tafsir Sahih itu jelas sekali di mana saat itu Rasul disuruh baca oleh malaikat Jibril. Sebelum Rasul membaca, Rasul menjawab begini, wa ana laisa biqari'in ya Jibril, aku tidak bisa membaca. Ya udah ikuti saja, ya. Iqra, ya, bismi rabbikal ladzi khalaq, ya. Jadi ini ayat ini asbab nuzulnya, ya, Rasul belum bisa membaca sama sekali buta huruf terhadap huruf-huruf Al-Quran, ya. Dan ini mencontohkan beliau dalam pembelajaran Al-Quran itu secara apa? Baca, lamun istilah dikomong mana? Sorogan, ya, mulotak. Misalkan yang pengajarnya a'udzu billahi minasy syaithanir
alhamdulillahirabbil alamin dan seterusnya. Kalau dulu mah kan, dulu beda dengan cara sistem pembacaan Iqra sekarang. Kalau dulu teh haji waktu kecil ya, belajar ngaji itu seperti mana? Seperti diejak alif, lam, sin, syiddah, patah as, sin patah sa, lam alif patah la, mim domah mu, assalamu, gitu kan? Anaku, ainaku, unaku, yang dibaca itu kan seperti itu. Jadi si guru baca, kita ikuti. Lama-kelamaan kita mengenal huruf satu persatu. Beda dengan sekarang. Katanya kalau sistem Iqra sekarang supaya anak lebih cepat bisa, pintar, ya. Tapi jangan salah, Iqra juga tetap harus dikasih tahu karena kadang-kadang anak setelah belajar Iqra mana huruf alif nggak tahu, ada juga A, ya. Mana huruf babah nggak benar, tak benar sadar. Mana huruf jim nggak ada juga jatuh. Seperti itu. Jadi harus diajarkan oleh si gurunya. Ini huruf alif, ini bata. Karena kan adanya situ langsung a, bata, sa, i, bi, ti, si, ya, tusuk seperti itu. Nah, jadi itu pun cara pembelajaran Al-Quran sekalipun itu oleh Rasul dicontohkan. Ketika beliau pertama kali mendapatkan wahyu dari Allah, beliau belajar kepada malaikat Jibril cara membaca Al-Quran. Itu Rasul Al-Ummi itu adalah suatu pengakuan beliau, ya, agar umatnya tidak perlu berkecil hati lah. Kalian itu awalnya bodoh, tapi kalau mau belajar insya Allah akan jadi pintar. Karena aku juga kata Rasul An-Nabi Al-Ummi, ya, dulunya seorang nabi yang bodoh, tapi setelah belajar jadi pintar, ya. Jadi ini untuk memicu semangat kita seperti Rasul dalam belajar. Hanya belajar itu kalau memang mau pintar jangan ada gengsi. Suka ada yang baca Quran itu, aduh tuh mah dibandingin apa? Kenapa? Udah nggak pasai, pajak pondoknya juga nggak benar, ya. Itu mad asli nggak benar bacanya. Nah, untuk yang begitu cobalah diulang lagi belajar Iqra, biar nanti akan sangat benar, ya. Itu ada pengalaman alumni asrama saya itu dulu, ya udah aliyah, kenapa kamu baca begini nih? Terus sini, udah terlibat aja kalau ke rumah malu di depan anaknya yang sanawiyah udah baca Quran aja belum bisa, udah sekarang terlibat aja udah Iqra, ya. Ketika belajar Iqra benar, bukan? Ya terima kasih, ya. Sampai udah akhirnya bisa juga ngajar sama adik kelasnya, itu manfaatnya. Jadi kalau memang belum bisa, nggak perlu gengsi. Masa saya udah aliyah ngaji Iqra, ari berde, kayak memang saya itu bahaya, ya. Nggak perlu malu, ya. Jadi dalam pembacaannya biar kita membaca Al-Quran itu enak didengar, sesuai tajwid, fasihah, benar ilmu tajwidnya. Karena kadang-kadang suka yang begini, ya. Dulu tadi pernah punya teman jago sampai juara nalar kitab tajwid, tapi bacaan Qurannya kalah, ya. Kenapa? Tahu ini indah, kok kamu bacanya begitu? Tahu ini mad asli, mad alif disukun harus bagaimana? Kalau bacanya begini, idgham mutaqariban harus bagaimana bacanya? Kenyataannya di dalam pembacanya salah semua. Nah, jadi jangan sampai seperti itu. Tapi harus bagaimana? Harus dipraktekkan kalau ilmu tajwid itu, ya. Makanya supaya lebih lancar lagi dalam pembacaannya, sekarang latihannya harus sering baca Al-Quran, ya, sering baca Al-Quran. Ini kesempatan untuk bulan Ramadan biar sering baca Al-Quran dalam tadarus Al-Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah biqudratillah wa iradatihi, kita semua sudah bisa menghatamkan pas di 10 hari bulan Ramadan, ya. Untuk santria yang ada di pesantren, alhamdulillah kalian bisa mengikuti pasaran kitab, ya. Pesantren kilat, baca kitab kilat, ya.
Begitupun yang di rumah tetap tidak tertinggal, bisa membuka di pengajian online, walaupun misalkan terlalu cepat untuk yang tidak, bisa diulang-ulang saja. Seperti kalian mengulang-ulang musik, itu musik sering diulang-ulang sampai hafalnya, ya. Coba ini juga logatan diulang-ulang sampai kalian ada logatan yang tertinggal bisa terisi semuanya, ya. Begitu. Insya Allah, mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari walaupun hanya seputar sholat saja akan sangat bermanfaat untuk kehidupan kita. Mudah-mudahan kita bisa lebih memperbaiki sholat kita, merenovasi sholat kita lebih baik lagi, ya, lebih khusyuk lagi, dan mudah-mudahan ibadah sholat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena dibarengi dengan ilmunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kita baca hadiah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alihi washabihi ulama syaikhina al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa lana summa ila hadrati kita bersyukur Allah Allahumma barik wa sallim bil jannah wa nafa'na bi ulumil al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa lana. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin. Salatan tuqi biha uluman nafi'an 'ala jami'il qalibat. Allahumma shalli 'ala Muhammadin sayyidil mursalin. Salatan tuqi biha uluman nafi'an 'ala jami'il qalibat. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin. Salatan tuqi biha uluman nafi'an 'ala jami'il qalibat. Wa sallallahu sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa jallahu ta'ala an kulli sahabatin sallallahu ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbal alamin kama yanbaghi lidzikal karim 'ala sultanikal 'azim. Allahumma iftah lana ya Allah ya Allah ya Allah bi futuhil 'arifin. Allahumma nawwir qulubana ya Allah ya Allah ya Allah kama nawwartal arda was samawati bi syamsi wal qamar. Allahumma irfa'na ya Allah ya Allah ya Allah ala darjatil awliya was salihin wal anbiya wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna bil nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuwasi'u biha al-arzaq wa
والناصر بها الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلميذنا وتلميذتنا يا الله من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل القرآن، ولا تجعلنا وإياهم من أهل السوء والهداية، وارزقنا وإياهم إيمانا صادقا وروحا قيما وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا والتوفيق للطاعة وهب لنا وإياهم فهم النبيين وحفظ المرسلين والحمد لله مقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ولنا ولعنهما كما ربينا صغيرا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نسألك الإجابة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. رب انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا